ayeuna perkenalan heula nami saha tadi mah teu paradu gue. Nami teh Rizky Setiawan. Nah, geus kan sakitu. Geus. Naon deui da ngaranna Rizky Setiawan. Sabaraha tahun eta teh? Umur mah 2 hiji. 2 hiji. 2 tahun. Tos nikah Atau sampai 5 bulan sama nyarkeun. anyar kene. Terus posisi ada di mana? Ayeuna posisi mah tara di lembur kan jadi sok di Sumedang we. Tapi kampung mah di Cimuncang kan? Dari Cimuncang, eta mah kampung kelahiran. Moal terlupakan Cimuncang mah. Rame di itu ge meureun nya. Rame alhamdulillah. Coba terang. Jadi awal tertarik modifikasi motor teh kumaha caritana tah? Jadi cerita nama awal nama kan sok buka-buka YouTube ya. Di YouTube loba-loba konten motor, review motor. Jadi saya tertarik gitu lah, ninggalin resep kan tertarik kumaha gitu asa kumaha. Jadi ya mulai nama gitu mulainya tina ya nu heula gitu. Ya meureun lingkungan ge ngaruh meureun gitu ya. Harus soalnya kan kayaknya di kota kan kebanyakan modifikasi motor gitu kan. Di Sumedang jadi loba di meureun lingkungan anu kitu nya. Loba. Jadi dirinya lah tertarik sama gitu. Iya. Tadi antara spare part anu tadi naon sih anu nupang esena di teangan naon? Kebanyakan nama APG SE sih. Oh, SE soalnya teh aya di Sumedang gitu. oh, online Online teh di Sumedang. Sabar menanti we. Anu paling lila mana? Paling gila kamari teh pesen arem. Lila Arem cat body ge saminggu. Arem hampir kena poe pesen teh. hari iya ya di chatna teh ditungguan da kumaha? Anteu eta mah disimpen we sareng motorna. Oh. Saminggu di keum. Tapi masih loba nu kurang ya. Masih Iya. banyak kekurangannya ini. Nggak mau Belum seberapa. Nggak mau dipisa kieu geus puasan. Acan. Naon we acan ya. Memang aya katingali ya ge encan pan ye. Can eta mah jelas eta mah. Nah, kunaon bisa encan gitu tah. Pan sakieu mah geus belah hek naon deui gitu. Modipan sakieu mah can kasebut modipan masih standar. Oh. Da urang mah puas. tepati apal teh Ya, gitu. soalnya kan enak body can dicet, blok mesin, pokoknya masih seueur lah. Oh, masih kudu di aya deui gitu nu diroba teh. saya di seueur. Padahal mun urang mah rek naon deui nya gitu tah. Aya urang mah gitu leuwih ka fungsi gitu. Tapi beda deui kumaha enak hobi. ningali nu batur kieu alus kabita deui jadi moal aya puasna gitu. Jadi masih can puas lah intina mah masih banyak nu kudu dirubah. Padahal mah kurang kumaha. Duga teh. Tapi kan beda. Ai karena sama bedanya. Iya, kamu orang yang geus asup ka dunia modifikasi. Ninggal jadi moal aya puasna tetap aya we yang dirubah itu. Iya kan pasti matak di modifikasi kita pastilah boga komunitas gitu. Aya. Komunitas mah loba nu ngajak mah. Oh. Loba. Nu ngajak asup komunitas. Tapi ya ada resep sih cuman paling kalau aya gitu tadi yang ngajak nongkrong kare ngilu paling nyamperin gitu kan loba kan babaturan lagi kabeh karenya anu Cimuncang ka Sumedang itu kabeh dikarikeun nya kabeh eta we meureun eta komunitas naon nya paling eta jeung barudak gitu ari ti luar ge seueur nu ngajak mah ajak asup tapi kan oream gitu asup kan paling nongkrong ai tempat nongkrong biasana di mana ya? Paling di itu di Sumedang di jalan tengah gitu tempat kopdara nama. Loba batur di dinya. Loba. Khusus fiction atau rupa-rupa gitu. Oh, seueur KLX, GSX, Aero. Pokoknya modifikasi kabeh. Sok papanas-panas tah. Teu panas mah. Biasa we normal kieu. Tuh misalnya jeung batur pastilah gitu pasti ya kadinya nama kalau ningali baturan halus kan kabita kumaha gitu lah aya heureuy mah setik urangnya aya panas-panas mah tapi sakapeung sok merasa capek teu ka ngamodif kieu sok aing mah tuh misalnya tema
merasa capek teh gitu tah. Mual aya capek. Bahkan kurang gitu. Bahkan boleh kurang deh mah. Banyak kekurangan mah. Kan pasti aya gitu titik jenuh. Wah. Nyaho misalnya teh mah aing ngagunu-gunukeun we nu kieu gitu. Naon misalnya beunangna gitu kan sok pasti aya lah titik jenuhna gitu. Aya nyampe teu. Teu nyampaikan encan lain teu. Henteu urang juga nanti. Encan. Encan mah nyaho encan mah. Soalnya kan encana mah kayak jican puas teh. Heeh. Tapi lamun geus puas mah duka tah. Aya sigana kadinya Aya sih kan mah. Tapi kan teh hese aya dina barang mah nya teu resep tinggal jual deui gitu. Iya, tuh gampang barang. Jadi sabaraha tadi teh totalna teh sekitar salah 18 juta. 18 jutaan. Total 18 juta teh kan kadang beli teh kapake. Heeh. Tah eta matak ngagedekeun nama kan nu kalukil lagi kan lumayan hargana gitu. Oh, jadi aya nu teu kapake teh di Seueur gitu. Oh, Di kosan ngunduk ka BG jualan deh atuh jeung naon. keun bae. Koleksi. Nya aya daripada teu kapake jeung naon mending kena jual deui. Jadi matakan total 18 juta teh. Oh, jeung anu teu kapakena gitu. Kadang kan misalkan beli knalpot teu kapake harga mahal. Wes itu gitu. Jadi lain teh dina fungsi nu aya motor mungkul gitu. Oh, Mana motor paling separo lah nu teu kapakena sekitar gitu. tapi Kan model cat body geus 3 kali teh ganti oh, warna teh. geus 3 kali teh. 3 kali. Bodas, Bodas. hidung, terakhir ya telorasin. Dan ieu bakal hanjakal sih kena mah. Kumaha? Ya maksudnya kadang amun di warnaan kieu mah pasti bakal ieu deh yang ganti deh gitu. Ya. Cuma ke warna kan mau bisa diorisinalkeun ya meureun. Oh, bisa. Bisa kan tumpang tini meureun. Tumpang tindih belang gitu. Belang gitu. Nyawa mau dikerokeul mah beunang mah. Kerok benang ku amplas. Anjing udah gila tuh. Aya rencana deui ieu diganti di warna ieu. Aya. Tapi nama insyaallah lah ku sahabat can puas. Jadi sekalian jeung blok mesin, purangka dicat kabeh. Target sabarha tahunan ieu? Target mah bulan hareup insyaallah. Tapi kumaha istri maksudna teh siga ulaheun tuh atau ngajurungan atau ngamodif kieu? Oh, istri saya mah nurut alhamdulillah. Kan ieu mah ngamodif teh sama menika ya. Iya. Otomatis kan meureun sama menika teh wah, naon misalnya dibeakeun kana motor we gitu. Aya gitu tuh. Itu soalnya kan kali separuh. Oh. Jadi kan Tinggal pinter bagi-bagi ya. Aman kiri kanan aman. Tinggal pinter kabeh ka dieu. Kan nungtut nyicil gitu. Mun sakaliguskeun mah ya. Sekaligus mah. Ning beli motor di anjeun 18 juta mah. Tapi dah nya kumaha teh. Urang kurang apal teh euy. Paling ge dina ieu ge agak kenal pot teh. Bangsa-bangsa urang mah. Jaya. Kan tergantung hobi kan gitu mah kan. Kan bisa barat mah ya urang ningali teh lain gambar ieu nya ada gambar. Gambar nu ditiung apa nya? Gambar cewek. Cewek berhijab. Tama dekal KW. Dekal KW. Dekal KW kacayan langsung luntur. Aya mah ori geus kacayan kumaha ge warna tetap herang gitu. Nu kieu teh. Kan dekal asli mah. Palana ge herang. Lain sok ningali we kitu mun dina status WA di TikTok-TikTokeun lain anjir. Bisa anjing. Ai kenal pot sabaraha kali ganti? Knalpot teh 5 kali gitu ganti knalpot. 5 kali. Mudah-mudahan ya tong diganti dia tuh. Rencana mah diganti Di kidal tapi merekna geus mantep sih nu ya. di belah itu Dari di kiri ke knalpot teh. mau kagok. Oh, knalpot ganti jadi kidal. Lumayan hargana ge sih. Pasti gitu ya kita suatu saat yang diganti dia kan Pasti. Bahkan rencana bulan harap ganti konsep kabeh. oh segalana gitu model warna urangnya. Warna variasian kan bisa jadi kayak warna koneng diganti KBG. Karena bosenan. Tapi dah memang masih kena ketinggalan belang tuh ya. Anu doang kan eta mah Anarbon pernah ganti komo kan. Lumayan sih jeung harian mah eta goyo awet gitu. Nerd goyo. Tuh kan masih belang kan itu deket gitu nah. Deket cakramna tuh kan. Iya. Warna silver kene. Iya. Kan getek mun urang gitu asa teh. Ayo misalnya haerang nu nya. Itu hiji encan asa getek gitu nih Abe
kabeh bahan dirubah pokoknya kabeh nu aya dina motor insya Allah lah mau aya nu ori bawaan pabrik jeung jualan mesin kabeh ganti. Nah jadi kagokku udah masuk ke dunia modifikasi teh jadinya kagok kan puas. Nah jadi lamun aya nu ka Sumedang ya, lamun aya nu ka Sumedang di mana sih Sumedang teh? Sumedang mah dirinya di Taman Dog. Taman Dog. Pokoknya di Taman Dog. Dirinya Sisi jalan. Masuk di gang sih. Oh. Dan ketib ini ya. Oke, iraha we lah wang ka ditu. Tadi nama sih rencana teh lamun aya geus ka ditu dia mah rek sambil ngeplog gitu ka ditu. Udah lah mumpung aya waktu luang ya geus we di dieu gitu. Kalian saya enak pulang ya. Nah, meureun sakitu we konten ayeuna kurang leuwihna review da urang mah teu arapel euy masalah motor mah. Jadi kurang leuwihna meureun sakitu kurangna nyawayahna leuwihna mah jigana moal aya euy. Moal aya kan. Saya di tengahna leuwihna. Kan kurangna wayahna wae dagan sakitu kabisana gitu. Pilih aya salam-salam ti Mang Cilok. Salam we kanggo ka warga Cimuncang. Sarehat seterusna gitu. Ke warga itu non anu warga Sumedang. Dunia perantauan. Aya anak-anak MJP pilih aya ya nu nonton anu tertarik yang modifikasi tak aya nu hayang diucapkeun teu misalnya tak salah ulah menyerah aya urang hayang mah ngamodif tah misalnya gitu aya kanu resep modifikasi di kumaha kanu resep modifikasi ulah yang nyerah kayak gini teh hasil bulian gitu tadinya kan kebanyakan dibully jadi kan berpikir semakin meningkat kan bahkan kieu gitu aya perubahan di awalnya gitu kan itu pokoknya ulah nyerah lah anu keur belajar saya ge masih belajar can nanaon untuk motor kieu mah kan bahkan ngamodif mah teu kudu sekaligus ya kaulun penting nyicil kan tapi mun beli barang ieu mah nyarankeun mending grade nu aya hargaan gitu. Jadi kan teu double gitu kan jadi lamun bermerek lamun sekali langsung mah sawegahnya maksudnya jangan pantar-pantar kuli gitu ai pantaran kuli mah ai pantar-pantar pos malah bisa we gitu sekaligus ge cuma kan ai pantaran saya tukang kuli nyicil lamun nyicil lamun sekaligus beli motor deui gitu nanya beli motor deui gitu nanya mun sekaligus mah mesti wegah lah ayeuna total sakitu 18 juta gitu ingin yang beli motor dia anjir jelas itu menang sabarang mati lueun ge motor mati menang urut tapi ya meureun entos sakitu emang ya atur nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh